acara matu kedongeng enteng pangbeberat mana. Mang Jaya sapara kanca bari ngaraskeun hanca dongeng katunda carios nyambung judulna balik ti Nusa Kambangan. Ieu dongeng para mitra karangan Ki Riksa ayeuna nyicak bagian ka-74. Bahwihara kumawani neguh ka aya Nyi Sariti. Eta kecap matak namahan pulih kana hate Nyi Sariti, tapi aneh cipalon ngadak-ngadak saat. Tilu wawanen pikeun nyaritakeun sabenerna jeung Nyi Sariti, jeung Nyi Sariti cengkat. Terus nyusutan cipanon anu ngalemereh mapai pipi, bahwihara neuteup bari neureuyan cidu kawas nunahan kasedih atawa nahan amarah. Abah, kumaha Nyai sok atuh geura caritakeun ka abah? Naku naon pangna cerita? Jangan tempohku abah masih ganyukannya nyerian gini. Terus abah abdi teh kanya nyerian. Tapi sanes nyeriku batur, abdi teh nyeriku lampah sorangan. Abdi rumah was boga dosa. Abdi rumah sa teu satuhu jeung teu satia kan jadi salaki. Ampun abah abdi teh. Rumah was lepat numawi peri karasana. Komo barang adamu cariosan abah neme ase abdi asa diwawaje. Nyi Sariti balaka terus terang. Kumaha ari Nyai? Balabah mana Nyai teh sadiana? Apa nu karasa ku abah mah Nyai teh sakitu madepna ka abah? Sagala kaperluan di imah teh aya nu kacawat. Kabeh ge beres. Pagawean ge nu kabolel kabeh ge beres matak resep. Atuh dina ngawulaan ka abah. Sakitu mah katarima ku abah ceuk paribasa teh mah. Nina angen ngeuna angen. Teh aya nu nguciwakeun, tapi naha Nyai bad boga pikiran kitu? Naon sababna? Kumaha tanda-tandana? Bahwihara kaget sok sanajan apal ge kana kaayaan Nyi Sariti. Sarta ngarti kana sabab-sababna. Keukeuh bae nanya kitu da memang bener ari lahir mah madep pisan Nyi Sariti teh. Mun batin anu mamang teh. Abah nu terangkan hal ieu ngan abdi wungkul. Margi ayana dina hate abdi, abah moal tiasa teguhna. Margi buni pisan saleresna mah ti kawit abdi dipihukum ku abah. Batin mah sakedik teu rido. Malih bet asa kasiksa aya di dieu, teu benten sareng manuk anu aya dina kurung. Sanes kurungna pangawas jutaan rupiah oge tetep we. Eta manuk teh ngarasa sedih. Da dirina henteu bebas. Mun bisa kumalayang teh ngan ukur sawangan wungkul. Tah kitu kaayaan abdi teh abah, numawi duh dosa abdi teh abah, hapunten sadaya kalepatan abdi. Da abdi teh teu tiasa maksakeun hate nu teu rido. Tetep teh ngarasa sedih. Jadi sajeroning ulun kumawula batin mah ngamang henteu napa. Nyi Sariti beuki wani lantaran ceuk pikirna. Jeung tibatan jadi panyakit leuwih hade dibudalkeun. Rek hade, rek goreng, kare kumaha behna. Sabab mun tetep disidem dina hate kalah ka matak namahan gering. Ari bahwihara ngadenge caritaan Nyi Sariti teh teu amek. Malah mah jadi sabalikna. Ngarasa watir ka Nyi Sariti jeung ngarasa dosa. Ari sabab sasat geus megatkeun kasuka hiji budak mora. Bukeur meujehna rumaja anu sukudu sakudna mah bebas keneh ulin jeung bebas nangtukeun nasib dirina. Teu dipaksa kudu jadi kolot. Barang sadar nepi ka palebah dinya bahwihara ge teu kuat nahan perasaan. Cipanulung ngarenclong. Ngan bae teu nepi ka murubut. Bahwihara bisa keneh nahan perasaan anak ngan paroman robah jadi bangun bingung.
Wati rejeng asa boga dosa kani sariti, tapi kabeh geges kaliwat, moal aya hartina di pikiran oge. Nyai, perasaan anu kitu mah lain dosa, tapi wajar ka harti ku abah oge. Malah dina hal ieu abah teh ngarasa salah, lantaran sacara teu langsung geus maksakeun hiji kahayang. Muakhirna mawa korban hiji jalma, hiji wanoja anu masih kene atah. Anu butuh keneh kudidikan, merlukan keneh waktu bikin mikiran nasib hirupna. Tapi ku abah geus dipegat, sasat dipotong di tengah jalan. Siga pisan nu nunggal bibit kai anu kakara jadi. Dipaksa kudu buru-buru kolot. Alatan kada saku kahayang abah nu geus meujeuna asup ka liang kubur. Teu naon-naon nyai, eta mah wajar. Ulah jadi pikiran. Keun bae da teu matak jadi dosa. Ku abah ge dihampura lahir batin. Tapi ayeuna mah kabeh geus kajadian, geus kagok wayahna. Wayahna cing sadar geulis. Abah ge milu ngararasakeun kana kanri jeung kapulih ati nyai. Ayeuna mah geus ya ulah loba pikiran. Mending oge cing sadar. Cing sabar jeung cing tumarima kana kadar. Tumarima kana naon-naon nu geus tumiba. Muga-muga we ka hareupna nyai teh cing pinangih jeung kabagjaan lahir batin. Ulah ngan lahirna wungkul atawa ulah ngan batinna wungkul. Tapi lahir batin teh kudu ngahiji, kudu patepung sarta sing karasa nikmatna hirup di dunya. Geus ulah leutik hate geus. Sing percaya ka abah. Sakabeh kasalahan nyai nu dianggap dosa ku nyai sorangan, ku abah dihampura lahir batin. Ayeuna mah geura tarima bae, syukur nu geus dipasrahkeun ku abah. Cek bau bihara dan dumarida. Panon katara semu beureum sedih jeung kasakaduhun. Geus kumawani megatkeun cita-cita budak ngora sedengkeun ngan sakadar dipake bahan kasugemaan sorangan. Apan budak ngora mah leuwih dibutuhkeun tanagana jeung pikiranana? Pikeun kamajuan bangsa. Tapi ieu kabeh geus kaliwat, bah wihara sadar kana hal eta. Hatur nuhun abah, abdi teh bingah ari ngadangu kasauran abah kitu mah. Nanging sawang suweuna ayeuna abdi teh bari ngaraos lepat. Margi parantos ngajahkeun manah abah. Bilih abah kagungan emutan anu kitu mah anu ngaraos kagungan dosa pedah geus munaskeun harepan abdi. Musipatna awewe ulah janten emutan abah ku abdi dihapunten lahir batin sarta abdi ikhlas kanggo ulun kumawala ka abah moal disarengan ku hate nu teu rido. Hapuntenna kalpatan abdi nu kalangkung mah abah. Dihampura ku abah geus aya mah ulah loba pikiran teuing. Lantaran urang teh apaan keur aya dina bahaya, keur diancam ku si Leunyai. Mutang tuna ge urang teh kudu waspada, bising kabongohan kudu jalma bara gajul. Mun boga sihat jahat, sifat jahat ka urang. Temal bah bihara. Bari marah mai bet ngarasa sungkeulah hate. Ari ngadenge kitu mah. Nanging abdi teh aya kana taroskeun mun ba. Oh, rek nanyakeun soal naon deui sok satu sakalian. Marah buru-buru rengse. Marah teu loba pikiranna. Sarta kabeh kudu terang-terangan. Ngarah teu jadi bangbalukan hate. Cek bah wihara bari neuteup samemeh ngajawab Nyi Sariti mikir heula. Bisi bah wihara salah harti. Jeung deui ngarasa salempang bisi maksud caritaanana bakal nimbulkeun kasalahan. Lantaran rek ditanyakeun teh perkara manggana, malah samemeh ngajawab teh ngagerentes heula dina hatena. Munggagabah nyarita bisi goreng balukarna najan kumaha bae ge kaayaanan. Aing tetep kudu ngahargaan kana paminta pamujali. Sangkan rusiahna teu kanyahoan ku bawihara. Da aing teh. Cek pamihara mah anak pamujali, tapi aing panasaran hayang nyaho kana jujutan jadi bahap. Sabab yakin bawihara teh nyuhun ka bapa aing. Ah, rek ditanyakeun we ngan moal nyaritakeun anu sabenerna. Nah, kaya kana hulem nyai, rek nanyakeun soal naon atuh. Bah wihara nanya dari lantaran Nyi Sariti kalah ka ngahulem. Barang ditanya kitu mah geuwat Nyi Sariti ngajawab. Maksud deui kana perkawis nu tadi abah abdi teh panasaran. Kana jenengan mangkana nah kumaha nasib anjeunna. Nah teu disebatkeun ku abah anjeunna teh jumeneng keneh atanapi henteu. Ta eta nu janten emutan abdi teh. Nyi Sariti ati-ati pisan nyaritana. Ari bah wihara rada kerung tapi akhirna mah pok ngajawab. Hanya kal bisa nyai abah teu nyaho kana nasibna. Malah mah teu aya beja-bejana acan teuing kumaha nasib manggana teh. Jeung teuing di mana ayana da bubu abah teu nyaho atuh. Lain abah rek malik nanya, naon sababna nyai nanyakeun manggana?
Na wabu atawa kumaha kamangganya teh? Teu Abah. Abdi mah teu wabu. Naroskeun soteh bakat ku parasaran we margi abdi teh asa katari ku sifat anjeunna. Nu agung wawanin, kagungan jiwa satria tos mateni batur teh. Tentu teras kabur nanging masrahkeun diri kan wajib. Tah ieu nu narikan hate abdi teh Abah. Nu ngawijanten panasaran abdi teh. Koyong terang kana nasibna anjeunna. Nyanyi ari Abah tu terang mah tu aya wagelan anak sawio satu Abah cek boy sariti bang handeu lantaran para mitra ketulus minang katerangan minaan bapana ari lantaran bang bihara tu nyahun kana nasib manggana hateni sariti asa ngajeletik kacidang rasa sedih jadi bisa nyaho kanu jadi bapak ngan ukur nyaho kana ngarana wungkul kitu ge sakadar cek benya. Oh jadi kitu maksudnya ide. Ya syukur aduh adik itu mah. Eta teh hiji tanah ieu nya ngeuneun perhatian ka nungaran manggana. Anu geus kanyawan ku Abah, yen manggana teh jalma pujieun. Manehna mah sanajan hirupna sangsara ge boga keneh harga diri sarta sanggup ngorbankeun segala rupana. Pikeun ngabelaan harga dirina. Ngan hanjakah manehna teh coba nihwan diteuing. Sarta teu kuat nahan amarah nu akhirna cilaka jeung matak sangsara. Bantunya lahan geuning pawajikan Abah jadi korban. Manehna dibuhi da sanajan masyarakat diri ge tetep wae hukuman mah meunang. Jeung deui anu leuwih sangsara nya eta. Pamajikanna nu kakarahuda ngajuru ta eta nu bakal nalangsa pisan mah. Ngajan Abah ge teu kungsi nyaksian kana kanalangsaanna. Geus bisa regu kana nasibna tangtu bakal meunang rupa-rupa kasulitan salila hirupna. Malah nasib anakna ge teuing kumaha. Tak khawatir mun inget ka palabah dinya mah. Sebab secara teu langsung eta teh akibat tina kasalahan pamajikan Abah. Akibat tina kasalahan Abah. Akibat tina kahirupan anu sulit. Palebah dieu yeuh, teuing sah anu salah pisan mah teu. Salah pisan sah teu nyaho Abah yeuh, palebah dieu. Cik Bang Bihara bangun hayeuna. Manehna teu nanya, tapi teu sah ka saha nanyana. Da yakin lain ka Nyi Sariti paling nanya ka diri sorangan. Sedangkan Nyi Sariti kacidang ngarasa ruwasna barang ngadenge caritaan Bang Bihara. Sabab daya bedana jeung caritaan indungna anu nyaritakeun riwayat dirina. Tetela akur pisan jeung beuki yakin bae yeun Bang Bihara teh nu aya hareupna teh hiji jalma beunghar dilengmur moyan. Abdi ge ngiring sedih Abah mangkarunyakeun ka putra manggana teh nya kada teuing sedihna upami bijanten putra manggana teh abdi. Oh, ulah mikir nepi ka dieu nya geulis da nyai mah. Geus yakin dari pamajikan Abah nu senang jeung segala loba. Bila aku nyai rek ngarasa sedih onaman mah. Ulah bodo dihaja atuh sabab kabeh ge teh. Lain anu sasaha tapi geus jadi milik nyai. Cek Bang Wihara bari nunjukkeun parabot imah. Nyi Sariti ngarahuh bangun sape terus ngeluk tungku. Ngaras Abah abdi teh senang teu nalangsa jiga putra manggana urang lemur. Abdi mah sagala seueur da janten bojo jalmi beunghar. Bingah abdi teh Abah, bingah pisan. Nu kedal mah sigan nya ngarasa bungah ku ayeuna jadi bojo Bah Wihara. Padahal hate Nyi Sariti teh teu meunang di bebe nyokeun. Mun inget kana nasib kolotna mah tetep wae matak sedih karasana. Tapi sakuat tenaga eta perasaan teh disina muni disimbitan apik naker ngarah teu katara ku Bah Wihara. Nya syukur, syukur atuh ari bungah mah geus ulah loba pikiran marina oge. Mending urang reureuh yuk, baling ada gua naon-naon bakal kejadian. Urang teh kudu hati-hati jeung waspada bising sideuh nyai nya ngancamna kitu. Mana Abah? Teh Mani Sariti ponok. Atuh geus kitu mah para mitra. Jep harita teh. Teu aya nu nyarita deui kaayaan di imah Bah Wihara beuki karasa ti isina. Sora jarum jam asa beuki tarik kadengena. Taktik tek matak dedengin. Ari di luar harita para mitra. Aya kadenge sora jangkrik anu ngageri. Matak ngalangsa kadengen. Ti sawah kadenge sora bangkong nu hawar-hawar. Nasohula anutra.
kaayaan di luar gesepipisan, malah di jalan geslowong. Mobil ngaliwat ukur hiji-hijian kitu ge majuna sok gancang pisan katungan ukur saliwat ayana teh. Bentang ngayang di langit tetep baranang tingkari ceup mata kuaas ngan hanyakal eueuh bulan. Angin peuting ngahiliwir karasana tiis asa nyerep kana daging. Tapi dina kaayaan kitu, di sisi jalan ubuni aya dua jalma keur diuk dina batu. Kawas nukir ngintip horeng eta teh Indra jeung salah saurang anak buahna ngaran Sutaji. Kumaha tadi teh Kang? Aya bae wihara tehna geuning nilami. Bada binaon wae tadi teh? Ngaran Sutaji ngaharewos ka Indra. Muharita keur diuk bangun tumaninah naker padahal pikeun jelema sejen mah. Cicing dina kaayaan kitu teh matak hoream sabab sajabati usum sare teh tirisna lain lumayan. Tapi Indra jeung Sutaji mah teu mikir kadinya da geus katalian ku kawajiban. Memang aya malah mah pila pisan ngobrol teh sarta di ditu di sumbuhan dahar sagarupa ari nu dibadamikeun teh. Ngan carana ngintip silih nyai. Kabeh geus didadarkeun tadi sarta bah wihara geus satuju. Jeung rek masrahkeun ka urang sagemblengna. Tanina hal ieu rada berat pikeun urang euy. Sabab ieu teh geus jadi tanggung jawab urang. Pikeun ngajagana jeung deui sideuna kudu digagalkeun niatna. Ari bah wihara kudu salamet tah kitu bada mitari teh euy. Jawab Indra tegas naker. Tapi nyaritana mah teu tarik malah mabari luak nieup sagarupa nalingakeun ka aya di dinya. Oh, kituna teu kudu salam pang atuh kudu. Kurang jalan keneh sok miskinna. Sabab boro-boro dipentah najan teu ge apaan. Ieu mah pagawean urang, Kang. Jeung jadi kewajiban urang kitu ning Kang. Sutaji nanya deui caritana ngandung sumanget anu kuat. Bener, tapi urang kudu hati-hati. Lantaran silunya teh lain garung sakatiga. Jaman keur saya teu boga gawe oge manehna geus jadi garung atuh nu kahot tipi ka gigis urang lembur. Apaan guruna ge soak ku saya mah? Heuh ku silunya pangna kabur ka kota teh apaan gara-gara diudag-udag guruna. Maehna silunya ngagalaksak di kota. Indra nerangkeun kaayaan silunya. Da puguh geus apal kana lalakon hirupna. Ku kitu mah atuh pantaran kumaha ngaran silunya teh Kang? Jika suku mah umur nanti jeng di naon wae kabesa nanti. Sutaji tetelepek. Dacan apalin manih manganyeho kangaran wungku can kungsi milu nepungan ngepung jeng kasilenya. Ungal ayah kejadian gengan ngadenge ceken beja bae ari nempo bengit nama acan pisan. Umur nama geus kolot malah saluran saya ada pugu saya teh kungsi jadi anak buahna. Apaan saya teh ngagarong baheula mah tapi lain niat sorangan daek sok dipaksa. Sabab bilang mun teu nurut sok disiksa ku si Leunyai. Ari pangabisana lumayan euy si Leunyai teh. Dina ulin silat. Atuh geus sakulit sadaging ari guruna Aki Saruni. Malah basa mimiti katewakna teh dikepung jeung guruna harita teh. Dina bidang ngagarong ge si Leunyai geus loba pangalaman, loba aka jeung tara eleh ku ata-ata atuh. Ku pagawean nu dianggap hese kumanehna mah. Kabeh geus sok hasil bae. Tak itu kaayaan si Leunyai teh. Barang ngadenge caritaan Indra Sutaji rada coloko. Lantaran kakara harita Indra ngabejakeun riwayat hirupna. Make wani nyebutkeun urut garong sagala da ceuk sangkaan Sutaji mah Indra teh. Biasa we jiga manehna diangkat jadi polisi di masyarakat biasa sedengkeun Indra boga lalakon sorangan mah beda jeung batur. Aduh. Nah bener teh teh Kang? Bila Kang kungsi jadi garong? Jeung sabaraha taun pengalaman dina ngagarong? Sakaget abdi mah. Cik Sutaji bari neuteup panon mah teu micep-micep. Gila, euy lalakon anu panjang nu dicaritakeun di dieu mah. Moal luasa lantaran urang teu keur jaga. Bisi teu katalingakeun ayana musuh anu ngobrol abdi ngobrol mah. Bener hangke. Lamun salse ieu lalakon rek dibejakeun ka Sutaji kabeh. Memang aneh lalakon hirup saya mah teh beda jeung batur. Tapi kade ulah salah sangka. Saya mau ngagarong teh lain ka jurung ku pangabutuh tapi katipu ku silunya. Geus lah ulah bati ngobrol. Ya urang pindah ngintipna. Urang kawetankeun. Kawetankeun tembok. Urang cicing di jeung warung di dinya rada poék moal ka tempat ku batur. Bisi anu datang ti cidua teh kanyahoan. Datang tu, dirinya ge bisa lantaran ngapai sawah ti dituna teh. Nyarita kituna Indra bari nangtung terus ngarampaan jeket. Bisi senjata namura gereung geus sakaruhan aya mah terus leumpang lalaunan dituturkeun ku Sutaji.
Putih singkirnya kan di jam sabar akhirnya. Serta dinanya bari lempang panon rara treret kanu suni bisi ayah jalma. Ah, sore kene can dibuat jam 11. Ya maka beneran baik kerti isin, eh. Yuk, rada gencangan lembang, eh. Ulah lihat yang di jalan. Ayo tuh. Jep di ayah nunyarita, Indra jeng sutaji jongjon lalempang, nu di jung-jung teh warung mainem. Marita ges nutup, malah mah meniti isin, jika nama mainem nagesar. Sora bangkong nu disada di sawah kadenge jelas pisan menikang kengkong patemalan. Nah jandi kota geari di sawah mah tetep loba bangkong. Patemalan jeng sora jangkrik angin peuting nu ngahiliwir beuki tiis karasana. Sutaji rada murungkut padahal make jaket. Kitu deui Indra manehna ngarasa tiris. Bari lempang teh mangerkeun kerah jaket. Sinang tung ngabunian beuheung. Satiris pisan yang kada sing hati-hati euy Ji. Bisi ngapalawas sagarung ye. Cek Indra bari ngareret ka Sutaji nu keur jongjon lempang. Terus tiris pisan Kang. Jawabna ponok, kadepruk sora sapatu kadenge pisan. Padahal lempangna teh ngajadi diatur ngaras sora sapatu teh kadenge. Tapi da puguh dina kaayaan jempling. Boro-boro sora sapatu najanu ngarenghap ge kadenge pisan. Delila antarana Indra jeung Sutaji geus tarpi ka warung mainem. Regbuanan areureun terus ting polohok ka beulah kidul. Breh pasawahan katelpo meni ngayapa. Di tempat daun kalapa tinggal rupai katebak angin. Indra lila melongna kadinya siga nu ngarasa curiga bisi dirinya aya nu jahat. Tapi teu aya naon-naon nu kadengingan sora bangkong bae jeung jangkrik. Ari Sutaji ngareret katebeh kaler tapi dirinya mah teu aya nu murigakeun. Akhirna gek Sutaji niup dina bangku nu aya hareupeun warung malah Indra ge milu dieu. Canaya perubahan kaayaan tetep tenang, moga-moga we sing aman ulah aya pancabaya. Indra ngagerendeng lalaunan tapi kalengingan pisan ku Sutaji da puguh deukeut jeung deui memang pangdengena seukeut. Moga-moga we duge ka enjing aman, Pak. Jep jarem pedeui Indra jeung Sutaji ngajarentul dina bangku. Di kajauhan moal katara lantaran dirinya mah poe. Malah warung gengan katempo kelemang nawungkul, cahaya bentang kayuhan kutang kajuar anu nguyupuk. Tapi Indra jeung Sutaji bisa ngawaskeun kan jauh. Kaayaan beuki peuting para mitra, malah beuki jempling bae tapi nu ngajaga mah tetep siaga. Boro-boro sare teu nutan-nutan acan. Kawan tu dibantu ku rasa cicip jeung keuheul kanu jahat. Bakat ku hayang geura buru-buru mewah. Parat nepi ka isuk teu aya naon-naon, peuting eta mah teu aya kajadian, malah teu aya jalma nu ngulamprang hiji-hiji acan. Indra jeung Sutaji baralik deui ka pos. Bareng jeung bijilna panon poe jaga teh meni parat sapeuting jepul. Cag urang tuna kaayaan di daerah Imah Bahwihara, ayeuna urang caritakeun perkara sileu Nyai jeung Rukala. Nu aya keneh di imah. Harita teh pasosore panon poe kirawan Citunggang Gunung. Hawa geus rada seger teu panas teuing siga tengah poe. Sileu Nyai jeung Rukala keur dariuk dina jojodog di dapur. Bari ngadaguan asak sangu ari Sileu Nyai gawenangan ngusapan bae bedog. Murek dibawa lamun ngajorag ka Bahwihara. Moal geus siap Nyai. Apana penting ke tugas teh? Poe kumaha tu indit nanti teh? Ulah penting teuing lah di dieu teh Nyai. Sing kaburu subuh jeung deui sing diditna loba polisi manten ge. Oh, bahaya. Polisi pan urang naripu. Rukala ngemitian nyarita panon mah melong kana kompor. Dewek mah geus siap euy. Apa nya bedog rek dibawa deuleu. Malah lain bedog wungku rek ngopi sobalati keur serep. Piraku teu kajor si Wihara ngasahna ge parat sapoe kamari deuleu. Jawab Sileu Nyai bari ngusapan bedog sup diasupkeun kana sarang can. Kini narek waya kumaha tuh? Rukala nanya. Engke we geus rada poe kira-kira wanci isa. Teu jauh ka imah si Wihara, pokona mah asa datang ka dinya we jam 11. Cukup sakitu ge. Ari mana rek ka mana mun dewek kini teh? Ah. Dewek mare ge hese we ngaraguan laporan ti mane, tapi sapeme maneh ini dewek rek amanah teula euy. Kadé sing hati-hati bisi cilaka. Lantaran ditu warita euy. Rukala nyarita bari ditu. Hahaha, ulah salempang kala. Dewek lain budak rodek ulu euy. Dewek lain budak leutik. Dewek lain kakara ayeuna migawe nu kitu. Nah teu apa kana kabisa sileu Nyai.
Lajang jaya tu kawan ke semua yang dewek dewek. Sila Nyai rada somong maneh nak embung ai narima pepeling mati Rukalama. Dapang ngerasa negis roba pengalaman serta gagal. Rukala ngadengnya kitu dengan ukur mesem serta nil hati negis ngegeremet baik. Hayang gerang ngadengnya bejati polisi, sila Nyai katewak atawa katemak paeh sapada harita.
abdi sadaya, rukala ngaharepkeun sangkan sileunyai katemak tuluy pae. Lantaran para wargi sadaya, ai sileunyai teh mun katewak teu pae mah moal nyerah. Salilana taya ara taya aya, taya tara aya basa nyerah sileunyai teh. Mun kapaksa kudu tarung sok bebeakan, ngalawan sabisa-bisa mun geus taluk pisan kakara nyerah. Tapi salila jadi garong di kota kakara sakali katewak yang terbasa ku Indra jeung ku Pabana. Lain terpercaya nyai tapi dewek gak sakadar merepepeling we ka mane bising poho atau bising mane solo goto. Tante telin pagawean enteng-enteng tapi gak butuhkan katanginasan dinami gawena. Tapi hari mane ge siap siagamanya syukur ya tuh. Rukala si ganu rada kehe tapi hari hati nama bunga. Lantaran geus gede harapan sili nyai bakal katewak kunuban. Beres lah manewanya ubersih weh. Tenwai dah mau hese mudaran si biharama. Pindah ke dalam manusia sehese aki-aki pikun. Bleh. Maya kekuatan manusia gitu paling-paling becus batu kaki-aki mah. Silenya ibeki somong kituna teh barinang jung nang tung pok momong. Yait kejona weh, tewe kermani lah. Oh gak tuju gak tu kermani. Mungkis mani orang dahar bareng. Mungkis dahar ini tegawe. Jawab si rukala barinang tung. Terus harita para mitra nyait sangu. Najan teu pati bisa ge maksakeun diajar masak. Da eueuh anu bisa dianalkeun deui, malah ngan sakalian ngasakan deungeuna. Poe eta rukala jadi juru masak ari sileun nyai tuluy mani. Heuleut setengah jam ti harita, duanana geus dariuk bangun salse. Bari nyanghareup ka daharan nu mayak dina meja. Deungeun sanguna ge tara cukup ku dua rupa kudu sagala aya abong nu loba duit. Sagala nu leuwih kahayang bisa kabeuli ngan lamun duit geus beak matak ngarugikeun ka batur sok tuluy ngagarog brak duanana dalahar sileun nyai meni segut daharna da peuting kerek mancen tugas bakal ngajorag ka imah bahwihar. Kala lamun dewek teu balik peuting ge omah tulah bubu euy bising dewek tuluy kabur ka tempat sejen ngara bisa miceun lacak miceun salasa. Sabab lamun samulang nanti itu langsung kali ya, bisingin muda gey. Nuhayirna tempat urang bakal kapangih kunu berwajib. Selang-selang tina ngahuap silenya nyerita, belewak ngahuap dey, pok dijawab guru kala. Oglah tangtu, dewek kita mau gugup. Serta dewek percaya kamane, hei. Bakal hasil ngejalankan tugas, perakwe jalankan sing hade. Belewak guru kala ngahuap dey, jep jempe dua nanengah gayem bangun tumaninah naker. Mundaharin gese... Diterui pok silenyai ngomong deui. Oh syukur, maneh kudu percaya ka dewek. Siwa rama moa hese atuh tang dupu tinggi bakal konyor. Kareupna urang bakal laksana jadi nu beunghar. Am para mitra silenyai ngahuap deui terus ngagayem. Syukur engan sakitu. Kayang dewek teh atuh. Nu penting mah urang jadi jelema beunghar euy. Terus duanana ngahanca alas jong jondahar meningali men. Silenya iki geus kitu mah jempe duanana terus dahar bangun ponyonaker. Saberesna dahar duanana parindah diu. Tindayagdag dina korsi duanana ting serebung ulun. Panon molohok neuteup lalangit imah rada lila kituna teh. Jarong Jon we ngaharuleng bari ulun. Sedengkeun sawanganna mah duanana ge jararau komo rukala meni jauh ngalamun. Ngalamun make jeung jadi jelema beunghar sagarupa geus ngareneng jeung nyisariti. Manigus asaknya jigana teh nyih rukala seuri sorangan. Kunaon siakala ngadon seuri sorangan jigana gelo. Cek sileunya ibari ngareret lantaran kumanehna katempo. Kujuru panon rukala seuri sorangan. Hehehe, wagja hei meni asaknya we dewek teh hei. Bia ngalamun jadi jelma beunghar sarta geus laksana boga pemajikan ka nyisariti. Tapi hanya kal kabur kagebah kumaneh hatu leungit lamunan teh hei. Jawab rukala bari seuri panone teu kasileunyai. Kula sok ngalamun deui rukala bising deung ngalaman. Sabab ayeuna teh urang keur nyanghareupan hiji pagawean beurat deui. Tapi mun hasil bakal senang salilana. Sanyana dewek keur ngalamun tapi lain ngalamun beunghar, dewek keur ngalamun dina perakna tarung atawa dina perak-perakanana ngelasan nyawa si bihara. Nah, jiga nu sieu nyai. Miris maneh eta kumaha? Rukala si ganu hayang neuleuman kana hate si rukala nya sileunyai padahal maneh nage geus bisa neguh yen sileunyai rada sungkan ngajalankeun pagaweanna. Ah teu naon dewek mah euy. Naon hese na
ngalah nyawa si Bihara. Eta urusan gampang. Hari itu dipikirkan ku dewek kumaha carana asup ka imah si Bihara. Di mana asupna, kudu kamana lamun kabur. Jeung kudu kumaha sangkan teu kapangih kudu berwajib. Tah eta euy. Nuker dipikirkan ku dewek teh. Cing atuh bere gambaran ku sia. Sugan maneh nyawa carana. Teu puguh maneh mah ongko tadi nyebutkeun gampang. Tapi ayeuna kalahkan nanya ka dewek. Mah maneh teh nyai? Teu puguh teuing. Ai gampang mah teu kudu minta bantuan dewek, teu kudu nanyakeun ka dewek atuh. Sorangan wae dipikiran. Rukala si Ganu kaget para mitra. Harita teh panon molohok ka sileuh nyai. Eh, maneh mah ieu mah urang siri tukeuran pikiran euy. Suluh tukeur pangalaman. Da maneh teh sadeu lagi atuh buangan tina sakapangan. Ngarah hasilna alus, ngarah hasilna kalayan salamet. Memang dewek geus boga rancana nu hade. Tapi asa taya salahna, lamun pikiran maneh ayeuna ditumplekeun. Pokona mah diadukeun. Maksudna diadukeun diri sawalakeun. Kitu ngeunaan kumaha carana urang ngagarong bari kal salamet. Da Muhammad tak rugi ieu urang atuh ngayakeun babala gempagan ayeuna urusan ieu. Malah aya untungna jiga nama. Sabab dewek bisa leuwih apik dina lumampah kitu euy. Sileu nyai leuleuy ayeuna mah teu sobong teuing siga tadi. Da karasa pentingna badami teh. Manehna moal bisa ngajalankeun pagawean ku sorangan, tetep kudu aya batur. Nu diajak badami pikeun pakukumaha. Ieu nyai. Lamun maneh butuh ku pituduh dewek syukur. Sabab teu aya salahna dan nyagru kitu euy. Mun maneh mangi kasusah coba we asup ti beulah wetan. Tidinya aya sawah sarta kagedong si Bihara kahalangan ku benteng. Tadinya maneh bakal asup lamun maksud maneh geus hasil. Maneh bisa kabur ka tukang nima. Kade ulah kabur ka urut tadi, sing hati-hati ye. Bisi didinya geus nyampak nu megat. Lebih hade kaluar ti panto dapur terus luncat kana benteng. Tukang nima da kitu pamangih dewek teh. Aina, lamun eta teu bisa, aya keneh cara sejen, sacara langsung asup ti hareup. Pura-pura jadi rona we atuh pura-pura jadi sema. Tah eta jadinya moal loba aturan sabab bisa niru-niru sema kitu tah maksud dewek teh. Mun geus aya di jero mah kakarang ngayakeun tindakan, ulah ditanya heula langsung we babad beuheungna. Tapi lamun rek ngajalankeun cara nu kadua, kudu rada sore keneh. Ulah liwat jam 11 sabab bari sema mah atuh barona goreng nyawa penting mah. Kajaba lamun kapaksa, tak kitu ceuk dewek mah. Kumaha kira-kira na kaharti? Pamangih dewek munaan hal eta. Di mana kaharti lenyepan? Lamun geus dilenyepan, hartina mah bisa dilaksanakeun, tak kitu. Rukala nerangkeun pamateganana sileuh nyai ngahuleng. Pikiran usul Rukala sanes rada lila kakara nyarita deui. Wah, syukur euy alus pisan usul teh. Tentu ku dewek bakal diperhatikan, lamun dewek ngerasa termampu milampa ka sorangan. Pasti pepatah timan yang bakal dijalankan. Moga-moga mau hasil mu cekil euy. Muhade. Dari maehan si Bihara moal hese, nu hese teh cara asupna jeung cara nyelametkeun diri. Tak kitu pikiran dewek teh euy. Ih, waktuna keburu beak deui teh euy. Kurang mitra sadaya. Saeuf waktosna rubina deui ka dieu bae heula carios nyambung. Nu judulna nyaeta Balik ti Nusa Kambangan karangan Ki Leksa dina bagian K74. Mangga sapunyere pegat simpai paturai patepang deui. Wilujeng kantun bae ka sadayana permios.